Jon. Cager. Alhamdulillah. Gimana, Pak? Aing tes didinya euy lain urang teh. Aing para butuh. Bayar naik turungan di 100. Oh, wabil 100 mah. Bugana sabaraha tuh? Ah, ya 50 mah. Geus bae lah 50 ge. Baik. Oke. Ya kinjem duit. Bisnis. Ya kinjem duit. Kenapa bijangin? Saha nu kinjem? Iya kinjem duit. Anjing. Ngerakeun. Lagana ka aing. Ka aing mah. Cenah penghasilan oge gede. Aing mah kemarin mau lihat kebon, mau lihat sawah. Gitu kinjem duit anjing. Kapan itu kau? Bisa heuh. Anta pasti di menjal mah kadang-kadang aya di luhur, aya di atas. Nah, teman naon Jon? Lah kayak ngapal atuh manuk eta. Gila aing maksudnya aing pada ieu bintang aja udah. Ya, Ih, aing aya bintangna. Hinjeum sakieunya aing ngajaluan. yang mana hiji-hiji namanya diinjom. Heudang kege dibikeun deui atuh aing ngajaluan itu juga we nganak atuh. Lamun nganak ge ku aing dibere anakna lamun dua hiji ewang. Heuh. Oh, sok aya bener mah atuh, Pak. Oh, bener nah tuh bener kumaha. Aing. Bantuan. Tuh baru telah diinjom kan heseun. Heseun dia mah. Bener atuh Jon? Oh, baru telah diinjom kan dia. Aing milik tuh. Oh, pan kieu Jon ari jeung aing mah meureun kieu. Lamun anakan ke teh nganak heuh. Nyawa dua nyawa tilu. Lamun nganak dua berarti hiji ewang. Lamun nganak tilu Bulan dua. Heeh, kok aing mah. Deal. Heeh. Deal. Banyak. Tapi bayar apa ngurus kan? Diurus ku aing. Banyak. Kalau di mana, Bang? Mau aku aing diperep tomat paling. Ganti euy. Iya. Deraw aja. Ceker. Yo. Aing tulungan duit bayarna aing beuli manuk kieu. Halus deh yuk, Halus ada tadi aya geulangan tah. Sukuna ge. mana yuk? Manuk pipiran. Ada yuk besi kering dijual kain, Nah, gering sia mah. sehat yuk. Halus tuh dulu. Tuh dulu. Cek aing soakeun sia mah. Mana yuk sebelah? Bae 200 aing mah nyengkurung. Malah, mama ting, cepet. Cepet aing kan butuh duit 200 sia mah nembut salana. Geus aing mah pego lah aing mah bere kabalat. Geus sok kuat, lu sok lo mikir. Engke sia teh ieu dijual sia mah 2 juta, nu ieu mah mahal sih mah. Ada besi manuk kering. Manuk gering kumaha. Ya, juga cek. Nuhun nya. Siap. Ayam yuk. Jon. Aing tadi injem 50 banyak. Aing ada milik. Alhamdulillah bener. Ya, manuk teh jadi dinjem kurang. Saha? Si Acil. Nah, jadi ku si Acil. Si Acil teh di kamari ka aing teh yang manuk. Karunya aing mah. Melaan ceurik ka indungna ti tabang meulikeun. Nyebutna teh diinjem. Engke lam ka harti mah dibeli cenah Mang Joni. Oh, enggak saya gitu mah. Katanya. Siap. Siap. Nah, aing kalau ngurus manuk segala, mau ngurus awak serangan diriku. Aing jual lah ke si Joni, sebenarnya ya sudah butuhin. Hapus, cicing. Jon, Boy, sebutin manuk tuh, manuk. beli tah. Kayak asa wawu manuk teh. Sok beli gope, yun saya naik mah tuh. Iya, Bisa kumaha? beli. Nak beli gope kumaha? Ieu mah manuk aing diinjem ku si Uwai. Wak naon aing mau menang beli tiwa tere. Menang beli naon apaan urang nyebutna dua tere diinjem ku ente. Alah, sia kalau buat cungur. Jih, nah kumaha eta manuk aing ka dibawa deui. Aya teu panarugu jalma teh kos kaneran pisan ih. Acil, Eta manuk aing ge. siap aing nih mah. Goblok teh enak wae manuk aing dibawa. Duit aing lapor, jenting belut aing dibawa. Aya teu panarugu jalma teh kos kaneran pisan ih. Acil, Eta manuk aing ge. siap aing nih mah. Goblok teh enak wae manuk aing dibawa. Duit aing lapor, jenting belut aing dibawa mah. Cil, masih mana-mana euy. Teu ngaliwat tere. Kebeneran, kawat tere. Heuh, rek kawat tere urang teh. Kebeneran atuh, aing teh ngajual manuk kawat tere. Ngan aing ge rusuh aya nelpon nu aing gering. Bayana ieu bawa pangdalangan kedua duitna.
Sabaraha acil yeuh? 300. Kira 200. Kepeta ka jiwanya. Ieu teh bohong mah ieu. Aslina abdi rusuh. Tadi naik dianturkeun. Ieu tuh. Nah, ya. Monya. Oh, Ya, ya. Gua aya dikadalin. Aya dia. Yeuh manuk. Apa pecitas di mana? Tapan ieu si Acil beuteung panggil jeung si Acil, dekateun Uwa. Sageun. Nyebutkeun ieu. Cenah harek dibeli ku si Uwa, si Uwana eueuh. Talangan heula 300 ku urang teh. Dia kan heula duit 300 si Acil dia minta ditalangan heula ka urang geura. Da bejana cenah Bejana Wadoyok duit bisa saklap. 300. Rek dijual deui ka Wadoyok cenah 300. Nah, ieu manuk si Joni. Si Acil nginjem kamari teh. Manehna teh cenah boga bikangna, ieu jagona rek dikawinkeun. Anjir. Nah heuh berarti aing tipu ku si Acil. Kumaha lampahanna si Acil? Kawak-kawak ka dibere duit atuh lain aja. Kau dari si Uwa jebutkeun anu canggih. Enggak mana si Acil? Kan itu. Kaditu. Mending kene susul mumpung ca jauh. Susul dulu, susul. Ieu manuk kumaha? Hei, manuk paek tunda di dieu heuh. Heuh, Jik. Duit urang 300. Cek aing milik teh ka mana? Milik mana? Manuk paling deui. Ayo watere. Kumaha tuh manuk teh kakak ku si Acil. Wah aing susul lah waterena lah. Aing tapi kita geus burit mah di poe. Pak. Kurang neangan ka mana ku eueuh nih, lihat dia. Aya di dieu aing mah kumaha kitu, Jon? Ai manuk Iya pan manuk nah geuning teh. Kumaha kitu? angger teu. Nah, anggar kumaha teh kumaha manuk ku aing we. Jempol ya naik. Angger euy. Ya, ieu jadi aing uras urusan teh euy. Heeh. Ieu teh si Acil teh bieu teh manukna teh nya. Kerumpat. Heeh, kerumpat si Acil teh mau manuk cenah diborok Mang Joni. Heuh pan manuk urang bagus si Acil jadi udah. Iya teh polisi teh keur Mang Joni. Kayak heula bukan polisi manuk urang jadi polisi kumaha? Pan si Acil ti guring dibawa ke rumah sakit pengakuanna diborok Mang Joni. Pan teu anggeus baru kita eueuh ka bulukau. Ah, nyawa teuing. Da polisi teh ayeuna teh rek. Ka aing bieu nelpon cenah di mana Mang Joni di mana? Di dieu di tetangga cek aing teh. Heuh sok urangnya hareup teh bantuan we nah da pan dirinya tadi teh tadi. Bisa kieu Jon, ambil aman daripada polisi ka dieu. Mending kene tutup mulut wae sia polisina bere duit. Tutup mulut kumaha? Lain tutup mulut kumaha sia teh cabut perkara. Daripada polisi sia teh si Acil teh pen laporanna di udah Mang Joni. Kok mana bawa duit? Daripada sia dibawa ke kantor polisi mending kene tutup. Lain tutup mulut naon ngaran teh? Cabut perkara. Geus bere. Aduh, tega dua aja sampingan. Ayo, cari ke. Bang, sabi na lang, naik deh. Naik. Tadi. Ayo pencetan. Nah, sekarang sirah salib. Nah, aduh. Dari seorang mana? Mau. Iya. Ah, Pan? emang kayaknya Nabi ah. Emang gak ada wajib gitu? Itu. Aduh, agak pas ieu. Jeung saranganeun. Nya. Iya ya, ini. Ayo. Padamu ku berpasrah. Ah, wih mana? Wih tiranya. Nya, pada mau di rumah rumah. Dia kan rapi. Terus apa di mulungan rusuk deui ah? Nya sama tuh. Kayaknya. Nya. Engkau Allah yang maha mendengar. Engkau Allah yang maha penyayang. Engkau yang mengampuni. Ayo, di mana?